Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'd. Ayyuhal hadiruna wal hadirat, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Al-ayah. Wa qala an-nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yawmal qiyamah min amalihi salatuhu fa in saluhat faqad aflaha wa anjaha wa in fasadat faqad khaba wa khasira. Wa qala aydan al-ghuraba'u fid dunya arba'atun, Qur'anun fi jawfi zalimin, wa masjidun fi nadi qaumin la yusallu fihi, wa mashafun fi baitin la yuqra'u fihi, wa rajulun salihun ma'a qaumi su'in. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidina wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ini bahasa Indonesia atau Sunda? Sunda. Oke. Kahatur para alim, para ulama, ustadz, para kiai, Syekhuna al-Mukarram, sesepuh atau yang disepuhkan. Mudah-mudahan guru-guru kita semua yang hadir dan juga yang tidak bisa hadir sehat walafiat, amin. Barokah umurna, manfaat ilmuna, oke barokah turunanana. Ais pangampih papayung lembur, pangersa Bapak Lurah beserta keluarga, pangersa Ketua MUI, BPD, LPM, oke Karang Taruna, tokoh agama, tokoh agenia, tokoh pemuda, Bapak RW, oge Bapak RT. Mudah-mudahan sadayana aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Terkhusus keluarga besar DKM Masjid Al-Huda. Mudah-mudahan ieu masjid sing jadi sumber kebahagiaan, bahagia urang dunia sareng akhiratna. Ibu-ibu anu hempak merbayaksa, katingali seseueurna jamaah ibu-ibu, mudah-mudahan ini adalah para pemegang kunci surga. Kita hadir di sini ya Bu ya, alhamdulillah dalam keadaan sehat walafiat, dan tidak terasa saking nikmatnya kita betah hidup di alam dunia, tak terasa sudah memasuki bulan Rajab, bulan Rajab. Rajab adalah salah satu ashhurul hurum,
bulan yang dimuliakan oleh Allah. Di dalam 12 bulan ada 4 bulan yang Allah muliakan. 1 Dzulqa'dah, 2 Dzulhijjah, 3 Muharram, 4 Rajab. Ini kenapa pada kendor ini? Cangkel. Bo cangkel, tunduh, kesel, nundutan. Buat bukan rasaan meren. Semoga kita semua mendapatkan keberkahan di bulan Rajab, berkah di bulan Sya'ban, dan juga kita sampai ke bulan Ramadan. Makanya mari kita sama-sama berdoa agar kita mendapat keberkahan dari mulai bulan Rajab hingga sampai bulan Ramadan. Amin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa hasil maqasidana. Mugi Gusti ngaberkahan dina Rajab sareng, mugi Gusti ngadugikeun abdi ka sasih Ramadan. Amin. Ibu bapak hadirin rahimakumullah, tadi saya mendapatkan amanah dari para panitia, terutama ketua panitia. Ya alhamdulillah saurna ketua panitia ayeuna mah tos daikeun barang dahar. Tadi mah ditanya ge hararese lantaran mubalik can datang. Jadi mesin aya anu naon katempuhan ke ketua panitia cenah kitu. Makana ieu mah panitiana wayahna ka ketua panitia bisi anjeunna soak, bisi anjeunna gember ulah jauh, sadiakeun kopina, sadiakeun ududna, ameh ketua panitia cager jag-jag deui. Nah gitu. Bo doakeun ketua panitia sing panjang umur. Oh, los teuing batur mah paraeh los. Engke tinggal manehna bae sorangan. Kata panitia tadi katanya mohon dipimpin untuk gelar sorban. Apa artinya? Ini kita dihimbau untuk melakukan sodakoh. Sodakoh adalah salah satu amalan yang nanti akan membela mayit di alam kubur. Man aroda ayan jua min adzabil qabri fa'alaihi ayyulazima arba'ata asya'a wa yajtaniba arba'ata asya'a. Barang siapa yang mengharapkan selamat di alam kuburnya, maka hendaknya dia menjaga, mendawamkan 4 hal dan menjauhi 4 hal. Fa'amal arba'atu allati yulazimuha, adapun 4 perkara yang harus kita dawamkan dalam hidup ini adalah famuhafadzatus sholawati, salat 5 waktu. Yang kedua wassodaqatu, dan melakukan sodakoh. Wa qiraatul qur'ani, dan membaca Al-Qur'an. Yang keempat wa kathratut tasbihi, membaca tasbih. 4 hal inilah yang akan membela kita nanti di alam kubur, di saat orang-orang yang kita perjuangkan selama hidup, orang-orang yang kita cintai selama hidup meninggalkan kita seorang diri. Maka 4 hal inilah yang kita abaikan akan menemani kita di alam barzah hingga hari kiamat. Bo, ini anak-anak bisa dikondusifkan enggak? Hah? Bisa dikondusifkan? Ya. Ini adik-adik ke? Bisa duduk tenang, bisa? Oh, wah, teu boga ceuli. Jadi semua kita mengharapkan selamat dunia akhirat. Semua kita mengharapkan selamat di alam kubur. Barang siapa mengharapkan selamat di alam kubur, mari kita menjaga 4 hal yang tadi saya sebutkan.
Bu, takutnya lupa, kita awali dengan sodakoh, agar sodakoh malam ini di bulan Rajab ini membawa keberkahan untuk kita semua. Siap? Maka panitia silakan untuk siap-siap ya? Sambil membaca sholawat. Baik ya, panitia melakukan gelar sorban dan kita membaca sholawat sama-sama. Setuju? Mulai. He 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 ha Allahumma sholli wa salim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma sholli wa salim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. He he ha tuaga he he ha kekasih kita nabimu, teladan kita nabimu, dambaan kita Nabi Muhammad, pemimpin kita Nabi. Sholawat salam tetap padamu, engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku. Betapa hasrat ingin bertemu kami semua, selalu rindu. Datanglah wahai sang kekasihku, hadirlah dalam mimpi indahku. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. He he ha ha tuaga he he ha ha Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Ini mohon maaf ya Pak ya, ini kalau sama ibu-ibu nggak bisa langsung to the point Pak.
Zaman sekarang dalam tablik kalau ngaji sama ibu-ibu serius enggak hiji api-api kiih. Tapi aneh kiihna di imah terbalik deui. Nu kadua api-api budak ceurik. Padahal budak teh diciwit ku manehna. Nu katilu eta ibu api-api aya tamu. Aya api-api aya telepon. Heeh. Tah, giliran engke ditanya, "Bu, kumaha penting eusina?" Kitu wae pokona mah ngaji mah. Sabab ibu-ibu mah nu penting rame urusan ngarti nomor 17. Itu. Bu, makanya kalau orang lagi ngomong dengein. Ibu kan nanti ditanya pulang dari sini, betul? Bu, dari mana? Ngaji. Ngaji di mana? Al-Huda. Dari mana mau baliknya? Teuing dedengan mah Ciamis. Tapi cenah logatna mah logat Banten, henteu salah emang. Abdi linggih tinggal di Ciamis, tapi asli mah orang Banten sarua jeung si eta tah. Gitu. Sarua jeung ieu tah. Gitu. Tah nu ieu tah jelemana. Nah, ai beungeut mah kasep eta ngan duit loba aing. Buktina si eta nepi ka ieu can payu. Oh, jadi beungeut kasep ge mubah can kawin. Matak buruan kawin bisi karat. Bu, lumayan tah bisi ibu hayang boga minantu santri tah ieu. Ih, boga minantu santri lumayan mitoha kasurupan adanan. Heeh. Mitoha cerewet jika kaleng rombeng adanan. Nyabunya. Ih, matak Bu. Awas, pokoknya datang ke sini ibu ninggalin pekerjaan saya yakin semua yang datang ke sini, semua yang hadir ke sini itu pada ninggalin pekerjaan rumah. Bapak nggak tahu sih, ibu-ibu sebelum matanya tidur mereka tidak akan berhenti bekerja. Jadi ibu-ibu mah eureun digawe teh lamun peureum. Betul, Bu? Sok balik ka dieu pasti nyampak pagawean di imah. Haji ka dapur ngalayah gerohaneun. Betul. Sup ka WC seusehaneun. Kaburuan ngalayah sapuan. Tengah imah beresa. Si emak bari nyang hunjar non. Ibu datang ka dieu ninggalkeun pagawean imah, maka balik ti dieu ulah lengoh sing meunang oleh matak dengein. Okay? So, what I talking tonight? Listen to me, you must menjedog, okay? Okay. Do you know? Okay. Jadi ameh ibu menang oleh-oleh maksudnya gitu. Pokoknya mah bawaan anon los dal batur bawaan ka imah kaditu. Nu penting menang oleh. Eta ibu kunaon nu di tukang teu nurutan shalawat bieu kunaon? Batur mata shalawat imah an bepleu. Aneh aing mah. Batur mata sholawat. Iya mah galah. Batur mah Allahumma. Saya mah ngobrol ngecebrak duaan. Teu ngobrol ke naeun meureun. Batur mata sholawat si eta mah ting kecewi sarewosan. Ya. Bo. Orang mah seneng baca sholawat bareng-bareng. Si eta mah gandeng henteu, harewosan henteu, ngan gagayem teu eureun-eureun. Tong dilepehkeun ceut teureui. Ini aman ya? Aman ya? Saya cuma ngingetin, Bu. Apa, Bu? Saya cuma ngingetin. Ini kan habis hujan tadi siang kan? Sementara ibu duduk di sini dari jam berapa? Jam 7 kan? Jam 7 sekarang jam 10, 7, 8, 9, 10 hampir 3 jam ibu duduk di sini sementara karpetnya pasti lembab basah. Kenapa? Habis
hati-hati kalau cewek terutama ibu-ibu ya, ibu-ibu kelamaan duduk di tempat yang lembab basah, Bu, periksa. Bukan apa-apa, yang saya takutkan kacang ibu jadi toge nanti. Aman? Aman? Ha-ha. Aman. Oh lalaki mah lalaki tuh celak-celek diuk di mana mendi lalaki tuh na keramik di ditu di dieu lalaki mah diuk dina tanuh nu basuh moal naon moal paling-paling endogna cacing calang lah. Aman? Oke. Mudah-mudahan dengan hadirnya kita di Masjid Al-Huda ini, sesuai namanya Al-Huda adalah petunjuk. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan petunjuk. Amin. Kenapa? Karena hidup kita di dunia ini adalah ujian. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kita hidup di dunia ini adalah semata-mata ujian dari Allah agar siapa di antara kita yang paling baik amalnya. Antara si kaya dan si miskin, siapa yang paling baik amalnya? Dan antara yang pintar dan yang bodoh, siapa yang paling baik amalnya? Antara pejabat dan rakyat, siapa yang paling baik amalnya? Laki-laki dan perempuan, siapa yang paling baik amalnya? Ini adalah ujian dari Allah. Bulan Rajab adalah bulan yang berkah. Mari kita mengambil keberkahan di bulan yang Allah muliakan ini. Kenapa? Karena bulan Rajab adalah bulan di mana Allah memerintahkan perintah agung salat 5. Kita semua tahu bahwa asal perintah itu adalah 50 waktu. Allah bermula memerintahkan kepada Nabi Muhammad salat 50 waktu sehari semalam. Tapi ketika pendak jeung Nabi Musa di langit kagenep, ditaros ku Nabi Musa, Muhammad kenging naon dulur anu soleh, menang naon nabi anu mulia. Apa kata Nabi Muhammad? Kami diperintah sholat 50 waktu. Diperintah sholat 50 waktu. Muhammad kulan balik deui. Nah yo moal kuateun umat anjeun. Ai kitu kami geus nyoba pernah marentah ka umat kami, tapi umat kami teu kuateun. Sanajan sakitu eta kami marentah ka umat kami kurang ti sakitu, umat kami teu kuateun. Umat Nabi Musa diparentah ku Allah supaya beribadah ngahususkeun dina poe Sabtu, eueuh teu kuateun. Komo umat anjeun kilang kitu ge umat kai mah golade awakna, bedas tanagana. Tapi umat anjeun mah laleutik awakna, lemah tanagana, ipis imanna, ngan galedeh hutangna. Bayangkeun Bu, urang diparentah salat 50 waktu, boro-boro 50 waktu, 5 waktu ge urang loba kacarucut. 5 waktu ge urang loba kacarucut. Subuh kesiangan, zuhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya isya kemoloran. Ai jam 7 mah eta jam 7 tos maghrib ece lalajo TV. Ai kunaon jam 8 TV lalajo ece. Naon sebabna? Kasarean. Tapi saha jelema ngajaga salat 5 waktu, Allah mere ganjaran hakikatna sarua jeung 50 waktu. Bo cek tadi saha jalma nu ngarepkeun salamet di jero kubur bade dipoto sok. Atos lain kunaon ja aing bisa dipoto keur calanga mereka kumaha. Kita semua mengharapkan selamat di alam kunaon sebabna? Lamun jelema cilaka di jero kubur leuwih cilaka di akhirat.
Salamat di jero kubur, insya Allah selamat di akhirat. Karena alam barzah itu adalah tempat transit di mana kita keluar dari dunia dan kita akan menuju akhirat, tapi kita menunggu di alam barzah hingga hari kiamat. Bayangkan Kanjeng Nabi 1447 tahun lebih lila cicing di alam barzah daripada di dunia. Kita akan tinggal lebih lama di alam barzah daripada di alam dunia. Lamun urang teu mawa bekal, erek kumaha nasib urang? Mau ulik kan ieu. Lila keneh ni anu di imah. Yo, ibu ulin ka dieu, lila keneh di dieu atawa di imah? Di imah. Lamun urang balik ka imah teu boga bekal, betah teu? Sarua urang ogenan balik ke akhirat cicing di alam barzah teu boga bekal moal betah. Supaya urang betah lir ibarat panganten anyar, maka urang kudu mawa bekal. Mana bekalna? Fa ammal arba'atu allati yulazimuha fa muhafadzatus sholawati. Adapun 4 hal yang harus kita jaga dan kita dawamkan adalah sholat 5 waktu. Kenapa kita harus sholat 5 waktu? Karena sholat itulah jalan pertolongan kita dengan Allah. Karena sholat inilah media yang menjadi benang pertolongan makhluk dengan Khalik. Selama kita menjaga sholat, berarti benang pertolongan Allah dengan kita tersambung, Pak. Barang siapa meninggalkan sholat, berarti dia memutuskan benang pertolongan kita dengan Allah. Bilangin sama anak, apa yang harus dikatakan sama anak? Nah, sholat itu penting, bukan yang penting sholat. Sholat itu bukan yang penting. Lamun yang penting sholat, engkena ukur nyuparkeun kewajiban. Hanya sekedar melaksanakan sholat dan tidak menjaga kualitas sholat. Tapi sholat itu penting. Kenapa? Hidup kita di antara adan dan sholat. Kita lahir diadankan dan mati disolatkan. Kaidai hendak lahir diadankan, mati disolatkan. Kita lahir ditolong orang dan mati digotong, maka sholatmulah yang akan menolongmu di akhirat. Bahkan di alam kubur, ketika mayit dibawa oleh masyarakat dan dimuat di keranda, naon di tempat ngaran gitu, eta paragi nu paeh. Lamun ibu geus maot, tuluy awak ibu, jasad ibu diasupkeun kana pasaran, digarotong ku batur, tuluy dipayungan ku batur, diabring-abring ku batur, rek dikamanakeun? Rek dikuburkeun, diasingkeun kana liang taneuh nu ukur mahi saawakeun. Iraha eta teh lamun datang hiji mangsa dicabut ku malaikat tangtu urang teh sakarat, nyawa ngangseg mapai urat beak tempo kudu pindah nyamperkeun ka alam barzah. Geus waktu ningakeun lembur ngajugjug ka alam kubur, palurah anu sayang. Aya lurahna aya. Eueuh. Kalah balik haram jadah. Kulantaran lurahna eueuh urang ganti ku ketua DKM. Aya ketua DKM na aya. Harek naon anu dibawa imah boga sawah lega meunang ngumpul-ngumpul teh. Mela nafsu pasea meunang tisruk-sruk tidung-dung. Anu sonok sipake adigung kana salat mabok linglung, waktu jakat nage embung. Ibadah ka teler-teler nepi kanyang hulu ngaler, di tengah imah ngagoler, diriung ditarungguan. Di tengah imah ngagoler, diriung ditarungguan. Beres kitu teh kumaha? Diasupkeun kana keranda kana
karena pasaran. Ketika ibu dibawa ke mana, ke alam barzah, maka orang-orang yang mengenal kita akan terbagi-bagi. Yang mengenal kita saat kita mati, mereka akan mengantarkan kita ke alam barzah. Mereka akan mengantarkan kita ke kuburan. Pertama, sahabatmu, dia menangis, tapi lewat 1 hari dia akan melupakanmu dan melanjutkan hidup mereka. Kedua, anakmu. Ketika engkau mati, kita semua mati, maka anak yang kita cintai, anak yang kita perjuangkan siang dan malam, mereka pun meninggalkan kita. Istrimu, suamimu, mereka pun meninggalkan kita, Pak. Betul? Betul. Hanyalah engkau tinggal sendiri, engkau menjerit dan engkau berteriak, anakku jangan tinggalkan aku, suamiku, engkau pernah berkata bahwa engkau cinta sehidup semati, mana buktinya? Boro-boro sehidup samati encan ge 40 poe pan geus beger deui. Bo, saat engkau sendirian, salatmu lah yang akan menolongmu. Ketika yang mengantar jenazah kembali, maka dalam hitungan 7 langkah datang malakani, 2 malaikat. Siapa mereka? Mereka adalah Mungkar dan Nakir. Untuk apa mendatangi mayit? Mereka akan menanyakan sesuatu perkara antara hubungan makhluk dengan Robnya. Maka ketika malaikat datang kepada mayit, jika kita mendawamkan sholat, maka ketika malaikat datang kepada mayit dari arah kepala, maka yang membela dari arah kepala adalah amalan sholat. Kelak sholat kitalah yang akan membela dari arah kepala kita, Bu. Kata amalan sholat, wahai malaikat, mau kemana engkau? Kami mau mendatangi mayit. Apa kata amalan sholat? Jika ada sesuatu yang kau tanyakan, tanyakan kepadaku. Biarkan mayit istirahat. Kenapa? Karena dulu waktu di dunia dia sesibuk apapun tidak pernah meninggalkan sholat. Maka hari ini adalah bagianku, giliranku untuk membelanya. Bo, hoyong dibela ku sholat asli benar. Lamun ibu hayang dibela ku sholat, ulah ninggalkeun. Jeung kadua, ajarkeun ka anak, ulah ninggalkeun. Sebab saha jelema ninggalkeun sholat, abdi teu pernah bosen nyampaikeun ieu. Karena ini adalah hal yang penting. Barang siapa meninggalkan sholat, maka Allah bakal merek 15 bencana. Sabaraha? Hitung ku saradea. Saha jelema ninggalkeun sholat bakal dibere 15 bencana. Genep keur hirup. Genep gitu. Oh, balikan deui. Genep keur hirup. Genep gitu. Ulah pipiluun hirup nama. Balikan deui, Cak. Dengekeun eti gerak. Aya si eti aya. Nur si Nur. Imas aya si Imas. Lilis si Lilis. Si Wati aya si Wati. Genep keur hirup. 3 keur sakarat. 8. 3 keur sakarat. 3 di jero kubur. 3 di alam barzah, di alam barzah, di alam hisab. 15. Maka genep keur hirup bakal karasa ku jalma nu ninggalkeun salat. Saha jelema ninggalkeun salat bakal menang genep bencana keur hirup. 1. Dicabut barokah umur. 2. Dicabut barokah rizki. 3. Dicabut cahaya tina wajahna. 4. Dicabut ijabah doana. 5. Ditolak amal solehna. 6. Teu kaasup jelema nu didoakeun ku jelema soleh. Maka etap 6 bencana bakal dibikeun ka jelema nu ninggalkeun salat. Makanya, Bu, nih kita ini diterpa
bencana mental. Apa Bu? Bencana mental. Iya, kasus kenakalan remaja merebak Bu. Betul. Kenapa sampai terjadi seperti itu? Itu karena mereka kehilangan kasih sayang orang tua. Kenapa sampai seperti itu? Karena orang tua mereka berani meninggalkan sholat, hingga hilanglah keberkahan di rumah, hilang kekasih sayang di rumah, dan hilang apa? Angin surga di rumah. Kenapa? Karena ketika sholat ditinggalkan berarti ketenangan dalam rumah hilang seketika. Ibu sholat, bapak sholat, anak ke sholat, leungit barokah. Bu, gara-gara ibu ninggalkeun sholat, cahaya di wajah ibu dicabut. Naon Bu? Gara-gara ibu ninggalkeun sholat, cahaya nu aya dina wajah ibu dicabut. Makana anak teu ngadenge ka ibu, anak teu ngahormat, teu ngajenan ka ibu, dulur teu ngajenan ka urang. Orang tidak menghargai kita itu karena kita meninggalkan sholat. Kenapa? Karena wajah kita tidak bercahaya. Cahaya apa? Cahaya kemuliaan yang dari Allah berikan. Makanya Bu, sehebat apapun ibu menjaga kecantikan, ya, Bu, sehebat apapun ibu menjaga agar tetap cantik, ibu tidak akan mampu menghindar dari beungeut kokoloteun. Betul. Sok arek make produk nu mana pek pake moal bisa Bu. Lamun salatna ditinggalkeun. Hiji dawam dawam non Bu? Dawam sholat. Makanya ini penting untuk kita Bu, agar anak-anak kita terbiasa pergi ke masjid. Kenapa? Jangan sampai masjid ini termasuk masjid yang dikatakan oleh Nabi, wa masjidun fi nadi qaumin la yusalla fi. Masjid dibangun di lingkungan orang-orang yang tidak suka berjamaah. Lamun masjid dibangun di lingkungan jalma-jalma nutara berjamaah, berarti masjid geus diasingkeun. Lamun masjid geus diasingkeun, ciri agama geus ruksak. Di mana jelema anu indit ka masjid bakal disangka aneh. Aneh ayeuna mah. Naon sebabna? Kalau lobaan teu salat di kalau lobaan teu salat di masjid, ini Bu menjadi tantangan kita supaya orang menjaga anak-anak kita. Ajarkan kepada mereka seperti ibu mengajarkan makan ke anak. Baheula ibu ngahuapan anak teu daek dahar, anak ibu teu daek dahar, dipaksa teu? Ameh naon? Kunaon kudu dahar? Ameh sehat. Padahal loba jelema sok dahar angger gering. Heeh. Leres. Tapi kunaon ibu ai dahar ka anak maksa, ai salat henteu. Padahal eta ibu keur ngahuapan anak diais, sangu dicekel, sendok dikatuhu, ku ibu disiuk sanguna, diwawalkeun kana bibir anak, cing nu calangap ibu heula anak heula. Nu nyalangap. Saha? Cing. Saha heula nu calangap? Indungna heula nu calangap. Berarti dina urusan sholat kolot heula nu mere contoh. Sakaya deui, dina urusan sholat kolot anu mere supaya anak bisa ningali, kolot heula bere contoh ameh anak bisa ningali. Maka sakali kadenge adan di dieu Allahu Akbar, maka ketika terdengar seruan adzan, mari kita sebagai orang tua menjaga anak-anak kita dan mengajak anak-anak kita agar mendirikan sholat. Kunaon? Sebab sholat adalah benang kita antara makhluk dengan Khalik, adalah frekuensi atau sambungan pertolongan. Kata Allah dalam Al-Quran, wasta'inu bisabri wassholah. Jadikanlah sabar dan sholat untuk jalan meminta pertolongan.
wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiin, dan sabar dan sholat itu adalah berat dilakukan kecuali oleh orang-orang yang khusyuk. Inilah menjadi tantangan kita. Makanya ibu ngahudangkeun anak ari subuh kumaha? Jang hudang geurah hudang sakola kaberangan atawa hudang bisi subuh kaberangan? Nang ning ning nang nang ning ning nang. Ibu aing ngahudangkeun anak kumaha bahasana? Geurah hudang neng bisi subuh kaberangan atawa bisi sakola kaberangan? Heuh aing ge nyaho. Lolobana mah bisi sakola padahal lamun ngahudangkeun subuh sakola moal matak bejakeun ka anak, he hudang abdi mapa Kang Dani rumasa jarang di imah, matak setiap kali waktu sholat telepon ke rumah, mi kumaha budak geus sarolat atos kakarak bisa tenang. Non sebabna kewajiban kolot mastikeun supaya anak sholat henteukna. Lamun ibu teu kitu-kitu acan doraka kolot model kitu. Kiwari zaman telepon jauh jeung anak-anak di imah telepon. Bisi kumaha? Anak jongjon ngorek hap. Sakali deui, anak jongjon ngorek ditempo ieu mah nu budak nu lalaki ulin di imah Cewati keur ngawipi. Disampur teh keur kararieu we yo. Welcome to the Mobile Legend. Attack, fire, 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 majus. Adina nu leutik sagede kieu ya. Sarua dina sofa kieu we, scroll deui. Cocomelon. Johnny yes papa, eating sugar no papa, telling lie. Open your mouth. Scroll deui, ganti deui. Ummi inna kubawakan ayam ditambah sama sambal samang. Scroll deui aya Susanti perempuan banyak muda. Apal banget. Ya bu, ibu nyaah ke anak enggak? Lamun ibu nyaah ke anak, pastikan anak-anak kita menjadi orang-orang yang menjaga sholat. Jangan pernah tinggalkan sholat, karena itu akan mendatangkan bencana dalam hidup kita. Kama kola syahrukan wakajol. सूरज हुआ मदम चलते चलने लगा आसमां ये है क्यों बिगड़ने लगा Salat masing dawam kadelali jaga asam wal mahi kerengahontal surga tong hare-hare kade sing mawas diri loba dalil sok kantun daek ngaji ho kiai mere pitua keur mawas diri sajana ya mera behla
pehla pyara hai salat masing dawam kadelali jaga asam wal mahi keur ngahontal surga tong hare-hare kade sing mawas diri loba dalil sok kantun daek ngaji ha kiai mere pitua keur mawas diri sajadah tempat anu hade keur mawas diri Bu, jangan tinggalkan. Kita tidak tahu sholat yang mana yang akan tembus sampai surga, betul? Sholat masing dawam kadelali jaga asam wal mahi keur ngahontal surga tong hare-hare kade sing mawas diri. Bantuan la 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 arek moal bareng si Mai tos di mana deui tong hare-hare kade sing mawas diri. Pak si emak pada nangkep tuur la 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 aduh aing mah paur ditanya pe cok naon cenah peuting eusina la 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 hei tong hare-hare kade sing mawas diri sing waspada loba dalil sok kantun daek ngaji asal urang daek ngaji urang bakal menang ilmu keur nyaangan hate supaya urang daek ngajaga sholat. Bo kunaon jalma wani niakeun sholat sebab kurang ilmu. Kawas jelema kunaon jalma teu daekeun digawe teu daekeun aktivitas sebab leuleus eueuh tanaga. Supaya boga tanaga kudu ngadahar sangu, awak jagjag ku sangu, hate urang batin urang jagjag ku ilmu. Mantak teu boga sangu lapar, teu boga ilmu sasar, teu sangu teu ilmu modar. Teu boga sangu barang cek ulah colohok we daerah atuh ngomong cek ngomong ngomong bisi setruk teu boga sangu teu boga ilmu teu sangu teu ilmu atuh ulah molotot ka aing nyebut modarna atuh. Mantak ulah niageun salat urang bisi menang bencana. Kenapa? Sebab eta urang sajadah tempat anu hade keur mawas diri. Ketika kita merasa hidup ini berat, ketika merasa ujian ini terlalu berat, jangan engkau bawa ke hadapan makhluk, bawa ke atas hamparan sejadah. Engkau sujud di atas hamparan sejadah, engkau berbisik di atas bumi, suaramu sampai ke langit ketujuh. Kita tidak tahu sholat mana nu bakal nepi ka Allah. Sebab naon? Sholat urang kadang-kadang ruksak. Betul? Kadang-kadang sholat urang ruksak. Nu mana ruksak? Hiji leungit sabar dina sholat,
dua leungit ketenangan dina salat, tilu poho urang teh keur salat. Mana nu leungit kasabaran dina salat eta ece sok kakarake ece takbiratul ihram Allahu akbar, datang nu nyamper tidid eti hayu berangkat tuh kakarak maca doa iftitah inna sholati wa nusuki wa mahyaya kulantaran si eta nidi dan di hareupeun imah tidid inna sholati wa susuki wa yamaha. Jadi poho urang teh leungit sabar akhirna ngadenge klakson di sasada leungit sabar urang dina salat. Mana buktina? Babacaan teu puguh waqaf teu puguh wasol. Betul? Ih, babacaan teh norolong we teu titik teu koma. Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah Allah subla sami Allah subla Allah pir Allah subla Allah bismillahirrahmanirrahim ahad Allah subla tidid eta hayu we didahan begitu OTW 3 rakaat Allah budak 3 4 poho ieu teh rakaat kasabaraha po urang mah boro-boro keur naon boro-boro di luar salat keur salat ge poho ka Allah. Betul, gara-gara leungit kasabar. Nu kadua leungit katenangan, buktina tumaninah ditinggalkeun tumaninah, padahal ari tumaninah teh rukun. Ibu ruku barengan tumaninah, i'tidal barengan tumaninah, sujud barengan tumaninah. Naon ari tumaninah? Ari tumaninah teh eureun sabada gerak eureun eta teh saukuran subhanallah, maka ece ninggalkeun tumaninah teu sah salatna. Tuh rek teu ruksak kumaha salat urang. Eta urang salat di imah Pak paling banter 2 menit. Urang salat di imah paling banter 2 menit. Sebab urang salat di imah mah hawana hayang buru-buru anggeus. Beda jeung di masjid kabawa husuk ku batur sebab urang berjamaah tinggal nuturkeun imam. Betul. Mata kana Bu bejakeun ka salaki bejakeun Pak naon ka masjid ameh naon ameh husuk sebab panggoreng-gorengna lalaki saumur hirup tara asup ka masjid. Sakali asup ka masjid panghareupna alabatan imam paeh arek makana mending keneh salat tukangeun imam daripada dihareupeun imam mah atuh di salatan ngaranna. Kartos teh yuk urang kabeh kudu ngajaga salat. Urang kunaon kudu ngajaga salat? Ternyata urang bisa husu salat tuluy eta salat urang dibawa ceuk ku malaikat hafadoh ka mana? Ka langit, dari mulai langit pertama hingga langit ketujuh. Dari riwayat Mu'ad bin Jabal bahwa setiap kita beramal soleh tiap hari itu dibawa ke langit, rek dikamanakeun, rek dicandak ke hadapan Allah Subhanahu, dibawa ku malaikat. Sebelum sampai kepada Allah maka sholat kita harus melewati 7 tingkatan langit. Sabaraha? 7 tingkatan langit. Langit kahiji dijaga ku malaikat, dibawa ieu amal saha? Amal ceuimas beng kaluhur ka langit. Begitu nepi ka langit pertama amal saha ieu? Ieu teh amalna si Imas. Imas mana? Cikampek, Dawan. Oh, begitu dibawa ka langit kahiji kumaha ceuk malaikat? Tong dibawa ka dieu amal goreng patut kitu mah. Kamanakeun? Tampilingkeun kana beungeutna. Gebugeun kana tonggongna. Naha? Sebab ieu amal teh amal ceuimas teh kacampuran ku gibah. Naon Bu? Naon Bu? Naon ari gibah teh? Ngomongkeun batur. Tok ingat-ingat ku teteh sabaraha kali ngomongkeun salaki? Sabaraha kali ngomongkeun RT? Euy. Sabaraha kali teteh ngomongkeun RT? Teu kahitung. Dulu awak RT begang kabeh ge. Di aromongan wae ku ibu. Ibu mah
hadir di majelisna, balik di pengajian mah sepanjang jalan ngecabrok ngomongkeun ustad. Oh, teu percaya, engke balik di dieu ngingki ka ieu mana ngomongkeun aing eta geura sok. Ketua kudu nyaho. Yo bibir bikang, lebih bibir bikang lamun keur ngomongkeun jelema, ngomongkeun batur kaos kieu bibirna ya. Tuh ngerasanya tuh gitu kumaha aja duh mending ngeunah seuri aing mah isin iya aing hayang ngepas gitu teh 2 minggu latihan ge Pak atuh aing melaan dicarekanan ku pamajikan aing keur latihan jeung saya tak umpak aya nu nepak di tukang eueuh gawe puguh ieu pagawean aing gitu kan atuh cenah eueuh gawe kikituana naon maksudna ngisin-ngisin ih cicing gitu kan aing keur latihan ka mana cicing aing ngereka Karawang naon hubunganna piduiteun ida awewe mah teu pamajikan ustad teu pamajikan tukang ojek kurang duit mah monyong heeh kurang duit mah monyong ja aing boga tatangga kok curhat ka aing cok aing pusing cenah ku ieu pamajikan aya gitu ti isuk nepi ka sore meletuk monyong we oh cak aing eta sabaraha bakal ka dapur 100 tambahan 100 deui barang isukna di pos ronda bebeja ustad cagor cenah gitu berarti emang kurang duit mah monyong eta isukna datang deui nu sejen aing mah pusing cenah heula pamajikan monyong we cenah unggal poe ih sabaraha cai resep ke dapur sapoe 100 tambahan 100 deui bila perlu tambahan 200 deui oh gitu efek mah ngepek buru barang isuna datang dat cenah teu cager-cager cenah angger monyong nu mana pamajikan sia tuh nu itu wah eta mah horeng ti kodimna monyongna atuh eta mah monyong bawaan pabrik nu kitu mah atuh hese mesin diberes 1 juta aja angger offset eta mah oh kawas pieu ustad laporan ka kuring oh ieu mah cenah lamun pamajikan kuring cek ustad teh bener teh henteu lamun bohong mun aing bohong berarti itu lebih bohong ti aing cenah boga pamajikan lamun ti isuk sampai ka beurang teu seuri-seuri setelkeun cenah ustad Ruhai seuri deui pamajikan anak geus rek edan cenah pamajikan na stres disetelakeun we cenah YouTube Ki Ruhai cager cenah cek aing ai ka pamajikan batur aing nu aing teu neurak bo ini Pak kalau istri kita stres Mang Dani dengikeun lah cengar-cengir bae lamun pamajikan stres tandana kalau istri sudah terlihat tidak tersenyum kalau istri kehilangan senyumnya itu berarti mereka stres. Kenapa mereka stres? Karena mereka capek tiap hari ngurus rumah jadi jenuh makanya awewe rentan kehilangan ketenangan gampang stres lamun pamajikan kehilangan senyum itu alamat stres cek Siti Aisyah ubarna aya 3 aya 3 dengke kedua molotot ka aing ubarna aya 3 ketua dengekeun ubarna aya 3 lamun pamajikan geus baeud baketut jamedud merengut babaung kadituna teh 3 ubarna cek Siti Aisyah hiji al ma'u jaryu naon cai nu ngocor ka mana bawa ka solokan bawa ka air terjun bawa ka laut intina pamajikan urang lamun geus stres ajak piknik ajak piknik deket laut bawa ke laut deket air terjun bawa ke air terjun engke geus deket ka mana deket ka cai cenah kecebrekan geus nepi ka tengah jorogon ku urang engke ge leungit stresna jeung jelema-jelemana leungit
itu. Oh lah lamun jauh ke laut cek Siti Aisyah bawa kanu hejo-hejo berarti ke mana? Ka taman, banyak bunga di taman. Ngajak dong aing sok poho. Ceng nanti poho udud siapa la ilaha illallah. Banyak bunga di taman. Naon sih? Bo, lamun ibu stres, bedakan ka salaki, pa atau halan-halan gitu. Naon, Bo? Nya halan-halan. Jadi lamun pamajikan ke stres, bawa jalan-jalan. Hiji ka laut, dua ka taman. Nya laut mah mahal teuing, eta nu murah ka taman. Atuh taman bermain anak-anak kadinya sarua bae. Bawa kanu hejo-hejo ka mana? Ka sawah. Itu ka sawah makana urang lamun deuleu sawah ngemplok hejo seger kana mata eta teh tuh nya bawa ka sawah nasabna sawah mah harejo mata tiis kana mata teu cager nya dibawa ka sawah sok colokkeun kana matana duitna pada aya duit mah hejo mata teh lain nu katilu awewe lamun geus stres cek Siti Aisyah ajak balanja ajak kemana jalan-jalan ka pasar tuh matak abi mah lamun pun bojo merengut geus teu hari ditanya mi naon hayu jalan-jalan ka mana ka pasar jalan-jalan ka pasar nya jalannya balanja henteu lah jalan-jalan judul lagi jalan-jalan atuh ngurulingan pasar pacekel-cekel begitu bari saling bergandengan tangan Mang Dani jeung pamajikan teh mapai pasar neuleuh batur balanja gitu asal erek asup atau emas betot ku urang kan jalan-jalan judulna ge atuh rek asup ka toko kain betot deui ku urang nepi ka cek tetangga bener cenah Ustaz Ruhaimah romantis cun boro di imah di pasar ge meuni pacekel-cekel we di deuna teh cek aing lain urusan romantis juri si ieu mah lamun dilepaskeun leungeunna balanja teu eureun-eureun mentak kitu ta ubarna awewe teu stres mah bawa ka laut bawa ka taman bawa ka pasar kitu Bo teraskeun amal ibu menang hese capek jabah hayang sholat teh ngalawan tunduh ngalawan sangheuk ngalawan capek betul tiba-tiba urang geus sholat urang ditolak gara-gara naon gibah ngomongkeun matak stop ngomongkeun tatangga lamun ibu hayang ditarima sholatna eureun migawe gibah ulah ngomongkeun kagorengan da urang ge kagorengan mah boga matak engke bisi ibu rek ngomongkeun batur sing inget ibu teh tos salat sebab saha jelema nu sok salat tapi sok ngomongkeun batur ciri alamat salatna teh ditolak naon sebabna eta dosa gibah teh moal dihampura ku Allah lamun ibu can menta dihampura kanu sok ngomongkeun lamun ibu sok ngomongkeun RT Allah moal ngahampura satu acan ibu menta hampura ka RT ibu sok ngomongkeun mitoha moal dihampura ku Allah lamun ibu can minta dihampura ka mitoha naudzubillah matak dengein ya kama qala Priti Sinta wasami nusok gibah ulah gibah nusok gibah ulah gibah mantak mun hayang ditarima salat urang hayang naik ka langit kahiji eureun migawe gibah nu pernah ngalakonan tobat ka Allah cara tobatna memeh tobat ka Allah pentah heula hampurana sebab eta gibah teh hak adami lain hak Allah moal ngahampura lamun urang can silih hampura teteh ngomongkeun tatangga ngomongkeun dulur
teteh ngomongkeun tatangga padahal mah tatangga teteh sok nulungan ka teteh tanpa kabejaha tanpa kanyahoan. Teteh mah ngeunah wanci lohor surya rek pamit meuni arindit kagacoan salaki minantu jeung anak ararindit kagacoan kakara gegek diuk berbei hujan cing teteh di ditu diuk begitu kakarak diuk hujan inget teu kana popoean inget teu cing eta nu moetan popoean saha nu ngajahitan popoean nu ngajahit popoean saha tatangga nitah ka tetangga nitipkeun ka tetangga osok muruhan ka tetangga kunaon sok diaromongkeun atuh lamun teteh hayang nyaho lamun kadulu eta ku teteh perjuangan tatangga nyaitan popoean teteh eta tatangga teteh ku bager-bagerna padahal nitah henteu nitipkeun henteu eta baju teteh kutang teteh kokolor salaki teteh dijahitankeun ku saha ku tatangga begitu purupuy eta mun kanyahoan ku teteh tatangga teteh teh leuleupatan lamun kadulu ku teteh jiga film India si Kajol ngudag Sahrukan jigana kieu meureun ieu Sarwiti Popoy lamun kadeuleu mah kurang eta tetangga urang kos kitu tah leuleupatan ngudag popoean kuprat kapret tapi ka hitut-hitut batur melaan naon melaan tatangga bisik bajuna kahujan ari ku teteh sok diomong om teteh meuli itu tuh meuli gacoan ingat kata tangga henteu sugan pangmungkuskeun ku teteh jeung anakna henteu aing nyaho ieu beungeutna makana ka eta urang mun hayang naon teu sampurna iman urang teh lamun urang silih omongkeun tatang berarti urang teu saling mika cinta lamun di dieu geus silih omongkeun jeung tatangga silih omongkeun jeung dulur silih omongkeun jeung salembur berarti teu boga kasih sayang lamun urang leungit kasih sayang ka sesama itu sarua ngondang bencana inni la ahimmu bi ahlil ardi adaban fa idza nadartu ila umari buyuti wa ilal mutahabbina fiyya wa ilal mustaghfirina bil ashar sarraftu dzalika anhum cek Allah dina hadis kursina sesungguhnya demi keagunganku demi kemuliaanku tatkala aku akan menjatuhkan bencana kepada satu kampung satu wilayah sebelum aku jatuhkan bencana maka aku memandang terlebih dahulu apa masih ada masjid yang dimakmurkan apakah masih ada orang yang saling menyayangi karena Allah apakah masih ada orang yang istighfar tobat di waktu sahur lamun geus eueuh nu tilu perkara maka bencana bakal datang ka lembur urang nanya ka urang dieu aman di dieu banjir aya banjir bandang aya angin puyuh puting beliung hujan badai teu aya longsor berarti aman kalau aman berarti eta nu tilu aya keneh mana jelema nu ngamakmurkeun masjid eta teh hakikatna keur ngajaga lembur supaya teu kadatangan bencana lamun masjid geus teu dieusian lamun masjid geus teu dimakmurkeun alamat bencana bakal ngadatangan ka lembur urang Pak innallaha ta'ala idza anzala ahatan minas sama'i alal ahlil ardi surifat an umaril masajid sesungguhnya Allah Ta'ala ketika dia memerintahkan untuk menurunkan penyakit ke muka bumi maka Allah perintahkan agar menjauh dari orang-orang yang memakmurkan masjid jadi ulah hariwang tah kanu tukang ngamakmurkeun masjid mah dijauhkeun tina penyakit diraksa tina penyakit asal urang daek ngamakmurkeun masjid bo bilangin sama suami supaya mau memakmurkan masjid makanya Bu kalau suami ibu pergi ke masjid pulangnya di apa
Bu, suami pulang Jumatan, suami pulang sholat maghrib, suami pulang sholat isya, pulang sholat duhur, sambut osok tara, nah osok tara, oh akhirnya tara, sambut, boro-boro di masjid, balik gawe ge, salaki balik ucap mah, hudang-hudang ditoker ku salaki, hudang. Yo aing datang ya. Macam aja. Yang sabar hak itu iya. Bu. Besok amalkeun ajaran ku teteh, ajaran isuk. Salaki balik di masjid, maghrib, lohor, subuh, isya, asar. Sambut ku ibu. Begitu salaki datang di masjid, ku macak aja. Marhaban marhaban ya nural aini, marhaban marhaban jadal Husaini. Ulah gampang make kemang mah, make pasir atuh. Oh, karena mata anaknya marhaban marhaban jadal Husaini itu. Bu, jika ada dendam saya tamanya. Sambut salaki teh kumaha, sebab salaki teh balik ibadah, ieu mah balik umroh di garewolan, ari balik di masjid dicuekeun sarua, maka salaki lamun unggal poe tos di masjid disambut pasti hayang geura-geura asar, hayang geura-geura maghrib, lantaran bisa neuleuh senyum seorang ratu di hatinya. Anjir, aya ratu singkayo. Ayah ratu singkayo nya Pak, anjir matak siapkan isuk mah ajaran geura bener tenan matak tenang kana hate. Begitu salaki balik di masjid euceuk geus ngajantreng hareupeun mana, hareupeun imah diuk daguan dirinya euceuk daguan hareupeun imah di dieu. Salaki macan datang jelema mekom paket lah, iyalah mame salaki tukang paket heula datang, begitu datang salaki ngajantreng euceuk ditu. Oh, raja nembe uwi pangarsa enggal linggih. Bo, ieu luhur darajat, ieu kaberkahan. Matak salaki teh kitu. Ajaran isuk ka salaki geura. Bapak nembe uwihnya alhamdulillah. Kumaha cocok? Salaki asup ka imah kakarak ecek keluar deui. Ketua panutara mah bakal ongkek eta. Bo. Cek salaki teh, bageur ka dieu cuang lahun-lahun dilahun ku salaki teh. Kumaha cek salaki? Hampura nyanyi, aa bisi loba dosa, mimpin rumah tangga can bisa bener, can bisa sabar. Lolobana maneh nyeri hate ku pasti di hate euceut teh kaya ne langka wong sejagat buana bagus rupa ayu kaya satria Arjuna ho cuma suami kula. Cek salaki hampura geulis bageur soleh. Ku macam jungjunan lato sing jadi idaman. Barang arek moal buru bareng jungjunan sing jadi idaman demi bulan dan bintang kulo demen sampean jungjunan sing jadi idaman kulo demen sampean kulo moh pisahan. Arek teu lato-lato kumaha aja ja ibu dilahun ku salaki pan lato-lato ngaganjal ya teu nyahoan atuh pan baheula teh pira lato-lato budak geura ngaji tok eta lato-lato eta geura dahar jang tok nyaho mang Dani nyaho nepi ka Jokowi ge main lato-lato baheula mah Jokowi presiden tok Jokowi
asana ketua DKM jeung ketua panitia sarua eta pernah nyobaan lato-lato ngan aya budak mah main lato-lato dina leungeun dina curug ari ketua panitia mah jeung DKM lato-lato dina sarung tok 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 oh ai nu budak mah hejo beureum lato-lato ketua mah hidung siapa teko ngadeng lato-lato cak aing ge eta ka urang ngalahun pamajikan maka dosa urang Pak bakal gugur eta sabung berat pamajikan Kang Dani tinyahuan matak salaki mencetan pamajikan teh moal turun derajat cek pamajikan teh pang macetankeun kudu daek eta teh Mang Dani sebab eta teh bakal nyangreurkeun hate justru kuring mah sok bungah lamun pamajikan hayang pang mencetankeun ayah naon sayangku naon pamajikan aing naon euceun nu haliwu ayah naon sayangku pegel bitis naon pang mencetankeun kadia pencetan lila ayah naon eta mah lain bitis sabodo igi lain leungeun si eta kasurupan meureun tanya ai seuri mah seuri bae geus ulah sok ngagebukan tongkong batur aneh aing mah deuleu beak disiksa si eta deuleu tah aing mah aneh tapi Kang ongkos surah seuri tapi teu puguh deuleu itu beak disiksa si itu deuleu aneh eta bika mah kitu Pak seuri teu puguh gitu awewe tah nu kadua ya keanehan awewe kunaon awewe ek nanya kunaon awewe unggal make halis pasti calangap henteu kumaha henteu sote ujung mah ipis halisna dan nu kandal halisna tah eta mah halis konvensional tanu ipis nyiripit teka deuleu eta mah halis BPJS kitu mah Bu jadi papageun salaki unggal mulang ti Mas supaya salaki daek sok terutama anak-anak urang karunya Bu anak urang lamun ku urang teu dididik supaya daek salat engke nepi ka kolot sangheuk bae betul sedangkan kita hidup di era disrupsi era serba digital betul urang era hirup serba digital urang teh geus hirup di zaman modern naon Bu baheula mah urang hirup teu loba gogodan naon gogodan paling goban baheula mah pecle ban gatrik baheula mah kaulinan ayeuna mah gatrik tanggal nu karena itu pecle main karet judo aya ge naon HP ayeuna mah mata kolot ulah kamalinaan teuing ulah diantep teuing budak berek ngorek HP ngan ulah lila teuing kontrol naon cenah Bu kontrol sing jelas erna naon Bu ulah diantep teuing budak teh sak jam cukup keur budak ngorek HP lewat sak jam cokot deui naon sebabna ruksak otak anak atuh rek naon loba teh ngorek HP aja dipake usaha henteu betul loh pake belajar jalan loba main game wungkul lalajo YouTube wungkul beak kuota mah anggar meuli deui zaman urang mah baheula pan naon atuh kaulinan awak nu gerak matak awak urang bugar otak urang motekar kaulinan baheula mah gerak awak nya awaknya otak baheula mah ayeuna mah jempol wungkul nu gerak matak nu lintuh teh gempol wungkul euceum mah teh nyaho ieu geus diprediksi ku Nasidaria baheula kondisi seperti ini geus diramalkeun geus diprediksi ku saha ku Nasidaria
Tahun 2000 kerja serba mesin, berjalan berlari menggunakan mesin. Manusia tidur berkawan mesin, makan dan minum. Sungguh mengagumkan tahun 2000. Ngek ngok ngek. Ucu bagian anak kuduna. Oh, ibu-ibu bagian ngek ngok ngek arek. Sungguh mengagumkan tahun 2000. Bo, nggak usah diprediksi. Iya anak-anak orang lamun ku orang teu dikenalkeun ka masjid, teu dinaonkeun, teu diajarkeun supaya budak daek salat, leungit pondasina. Naon, Bo? Leungit pondasina. Lamun anak urang geus bisa ngajaga salat, jig rek hirup di mana, jig rek indit di mana, kolot moal hariwang, kolot moal khawatir, sebab geus percaya ka anak nu bisa ngajaga salat. Lanjut. Lanjut. Sampai pagi. Sampai pagi. Siap, emak sampai pagi jeung ibu diuk di dia aing mah sakeun rek balik gawe naon. Kabina-bina teuing atuh. Oh, ngomong lagi sih. Lanjut. Gara-gara ibu niageun salat ketika sakarat bakal dibere bencana tilu rupa. Mana? Hiji dibere lapar teu magih tungtung. Dua dibere haus teu magih obat. Tilu maut bil ghairi iman, mautna suul khotimah. Maut teu mawa iman. Naon sebabna? Sok ninggalkeun naudzu sup ka jero kubur, barang ditinggalkeun kudu nganter kumaha cek Allah, malaikat teu kudu ditanya mayit ieu mah. Naon sebabna? Sebab di dunia tuman ninggalkeun salat, akibat tuman ninggalkeun salat bakal kapendak di jero kubur. Hiji poek di jero kubur, dua sempit di jero kuburna, tilu diteror nepi ka poe kiamah. Bayangkeun Pak, gara-gara urang ninggalkeun salat, hiji poek alam kubur, boro-boro di jero kubur. Di dunia urang di imah mau poek, betah tanon Pak. Ibu di imah mau poek we bari sorangan, betah moal. Bang barat dina bang baru, kulit munding eta kehujanan, sangat sarapino kabingong, golang guling ngan sorangan, golang guling eta golang guling sorangan di imah daek aja. Pugu boro-boro di jero kubur, di imah ece tinggal sorangan. Anak geus galedek, geus nyebar ka mana karep, sibuk dengan dunia sendiri. Ibu di imah ngadaguan salaki teu balik-balik. Keung tante, keung sakali salaki balik ka imah. Semalam duduk di mana, semalam makan di mana, semalam tidur di mana. Siapa sama siapa? Aku. Aduh, mulai stres ya mulai. Sorangan ibu di imah, moal daek cacak di dunia, komo di jero kubur. Matak nu hayang caang kuburanana, hiji dawam salat, dua dawam sedekah. Siapa yang tahu hari ini semenjak dikuburkan orang tua kita menanti pertolongan dari kita sebagai anaknya. Sebab setiap mayit yang masuk ke dalam kubur, jika dia tidak membawa bekal, man dakhalal qabra bila zadin
faka'annama raqibal bahra bila safinatin. Barang siapa yang masuk ke dalam kubur tanpa membawa bekal takwa, maka seolah-olah dia mengarungi lautan samudra yang dalam dan luas tanpa mengarungi perahu. Tikarelep mayit Pak sebenarnya mah. Mata kolot urang, bapak urang, indung urang, ayeuna keur ngadagoan pertolongan ti urang nu jadi anakna. Sebab sodakoh ibu nu tadi, sodakoh ibu nu atos-atos, kasolehan ibu kasalaki, taat ibu kasalaki, itu adalah pertolongan untuk ahli kubur. Ibu soleh kanu jadi salaki, ibu soleh keur jadi anak, maka itu jadi pertolongan untuk ahli kubur. Jadi pelampung. Sesuatu yang paling dibutuhkan oleh orang yang tenggelam apa Pak? Tuh mata aing mah teu hayang nanya ka lalaki mah. Heeh, aneh aing mah. Ongkoh kadeuleu kucap kicep. Aya ditanya la yamutu wala yahya, teu paeh teu hirup. Pak. Oh. Bo. Dengein. Bo. Ih, heuy kumaha? Kah gitu. Iya di lembur di leuweung. Batur ge kah. Ih, wow ge henteu jeung aing. Geus heuy heuy. Ogah yo. Ih terek diinum ku aing bisi lain jeung aing. Jeung saha sih ya? Jeung abi. Ja abi teu ngadenge dipersilahkeun. Jap kadenge teu bieu. Cek MC, inilah acara inti yang dinanti-nanti. Untuk itu kepada Kiruhai, waktu dan tempat kami persilahkan. Cai nama henteu. Mata engke-engke deui MC ya. Rek saha sawe mubalikna kepada mubalik waktu dan tempat mik jeung cai-caina kami persilahkan gitu. Atuh ha. Alah iya. Iya aing mah ya. Bo hoyong selamat. Jangan lupa boga milik boga rizki soda. Sing ingat karena jasa kok. Ingat karena jasa kolot. Yo. Ulah sok hayang kapake ku batur sakade. Ulah hayang kapake ku bat. Ibu mah aneh ai ka batur bageur ai ka dulur. Aya nu kitu aya bedil aya ka batur bageur aya jeung dulur ka batur mah batur ulin batur ngaji oh besti nginjem duit diinjeman ka dulur kumaha kamari kita dibayar sia mah nginjem teu puguh hitungan ogah aing mah nginjem padahal dulurna aya nu kitu aya cekek bejakeun kanu koret tah bejakeun bere supaya meh ke teu hese boga pangabutuh urang teu hese bereda moal rugi mereka bapa ka bapa mereka emma ka emma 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 ya misalkan dibikeun kabeh pantes eta teh turluyu pisan kacidal maneh jeung kabina-bina goreng kade ke kadung bisi hanjakal bari tong kapaksa mumpung aya bari tong kapaksa mumpung boga teu kawa COD meuni gaya teu kawa COD meuni gaya ulah loba gaya ulah loba gaya loba gaya loba gaya ulah loba ieu ai batur ditulungan ai dulur goreng nu kitu teh ulah kok lamun jelema koret engke di jero kuburna poek arek mah poek jaba poek jaba sempit bayangkeun geus mah poek jaba nu katilu paling horor diteror nepi ka poe kiamah Pak cek Allah sing-sieunan malaikat nepi ka poe kiamah unggal isuk nepi ka sore ibu dikiriman angin ti neraka na'udzubillah boro-boro di jero kubur di dunia urang loba nu nelor betah moal cicing di mah
yakin urang moal betah kok mau di jero kubur Pak, maka jaga salat jaga sodak. Nu katilu wa qiraatul Quran, maca garado Quran. Oh boga komo yasin boga 5 sewang pamere tinu pae. Heeh. Nya. Boga yasin maka pamere tinu pae. Irah dibacana atuh engke ngada gonu pae deui. Bo barang siapa yang memperbanyak membaca Al-Quran, maka Allah akan memperbanyak kebaikan dalam rumahnya, dan Allah akan mencabut keburukan dalam rumahnya. Dan yang ketiga, Allah akan meluaskan hati orang-orang yang berada di rumah itu. Mana lamun jelema jarang maca Quran, yakillu khairuhu saeutik kahadean imah, wa yaktsuru syarruhu loba kagorengan imah. Terakhir, wa yadiku ala ahlihi, imah teh bakal karasa rupak kudu ngeusikna. Padahal imah teh gedong sigrong mewah, imah teh tingkat 2, alasna keramik, bahkan cat nage ditata, tapi aneh eueuh ketenangan, eueuh katentreman. Naon? Leungit barok sebab tara maca. Matak di jero kubur oge bakal poe, di jero kubur oge sempit gara-gara ninggalkeun maca. Kaopat maca tasbih, maca naon Bu? Maca tasbih subhanallah wala haula illa billahil. Mata Kang Dani beres salat teh eusteing batur mah imah Kang Dani bae iman wawuh jeung kula nya. Pan kula wawuh jeung Mang Dani gara-gara ti dealernya. Heeh. Gitu. Nya. Isi bisa ngomong henteu? Heeh. Beres salat teh sing kaburu maca tasbih kolot Mang Dani ngadagoan eta teh. Mana ieu pitulung ti anak aing. Cek Bapak Mang Dani meni eueuh nu ingeteun ka aing saurang-urang acan, padahal baheula keur di dunia beak harta aing pake ngabiayaan dararia, baheula aing boga duit saeutik ge jeung maraneh, tapi ayeuna aing keur sangsara eueuh nu ingeteun ka aing tasbih nu dibaca ku Mang Dani bakal nyaangan kuburan kolot, ngaluaskeun kuburan kolot, bakal ngalegekeun kuburan kolot. Ulah poho matak beres salat tong buru-buru cengkat kena aya Persib jeleng batur mah Allahumma antas salam wa minka salam, ieu makalah Allahumma lantas jalan. Gara-gara naon? Aya bola. Matak ieu kuring boga dongeng. Nya, boga dongeng aing keur berjamaah ya berjamaah jeung tatangga. Jeung tatangga berjamaah. Begitu assalamualaikum eta tatangga brot lompat rek ka mana cenah. Rek ka mana cek kuring? Ih cenah rek dagang deui. Ulah mikiran dunia masa kedeung moal lila akhirat heula sok wiridan mehna teh eta geus rek cangkat deui mehna rek ka mana cicing atuh dah cenah itu cicing rek ka mana cicing henteu cenah ustad itu cenah motor ustad aya nu nyokot ih sia mah lain ti tadi gitu kan aing cangkat budak motor eta kalah malikeun ka aing rek ka mana cicing rek ka mana aing diuk deui tungtungna. Oh, cak aing wiridan yang motor aing langit. Bo. Urang mikiran dunia, teuas hate urang, panas hate urang, betul tak? Nya urang mikiran bobogaan batur. Urang mikiran pangaboga batur. Eta hate urang panas, Bu. Tapi urang mikiran akhirat batur jadi adem hate teh. Iraha aing bisa puasa kawas yoyo. Iraha aing bisa maca Quran kawasi neni eta adem hate urang matak iraha urang bisa ditiung kawas batur kudu kitu teh ulah kieu iraha aing kabeli mobil kawasi reni ih cek Allah lain teh hayang mere mobil aing ka sia diberes ya mobil ku aing erek ti mayar pajak sia engke ek ti mana mun ganti ban cek Allah lain teh hayang aing mere mobil ka sia dibere ku aing mobil engke sia sangsara ganti ban oge naon sebabna da lain pakna lain bagianana mantap mending keneh urang panas ku akhirat batur bo eta 4 perkara nu nyaangan di jero nu ngalegakeun di jero
aya opat nu bakal nyaangan oge aya opat nu bakal moekan di jero sakali deui aya opat nu bakal moekan di jero hiji fal kadibu bohong naon Bu selama ibu bohong poek kuburan ibu bapak ngabohong ka pamajikan poek kuburan bapak ngabohong we Kang Dani ka pamajikan boh kadunungan bohong poek kuburan urang nu kadua khianat naon Bu kadek tong coba-coba ulah hianat bisi kuburan orang poek sempit nu katilu namimah naon Bu naon namimah ngadu domba RT diadukeun jeung domba ngadukeun batur maseakeun batur nu kaopat ketua ibu molor nu kaopat wal baulu kiih sembarang tah ieu mah khusus lalaki sebab can pernah neuleuh awewe kiih standar hiji Pak pernah Bapak ningali awewe kiih sisi jalan bari kieu moal aya tapi lalaki loba kiih teh standar hiji heeh are kiih teh tengok kanan gak ada orang tengok kiri sepi di depan ada pohon pisang salam dari Binjai udut gegel serelek buka beres kiih teh nyin angka 8 diurat air karena tangkal lamun teu kitu dicekek beheungna disintruk huluna beletrok we bayangkeun sakali kiih disintruk 3 kali sapoe saputing kiih 4 kali 3 kali 4 berarti sapoe saputing eta hulu disentrukan 12 kali paingan geger otak batur atuha matak ulah kieu sembarangan cek rasulnya tanazzahu anil bauli fa inna ammata adzabil qabri minhu lalaki dengein ih kalah molotot ka aing anjeun kudu bebersih dina urusan cai kiih sebab loba kaumuman ahli kubur menang siksa kubur teh gara-gara kiih sembarangan urusan cikiih eta Pak nu bakal pangheulana dihisab di jero kubur mata kahate loba lalaki cilaka di jero kubur teh lain tara salat tapi tara kiih tara ombeh tara make pikih tara susuci sembarangan naudzu maka deh ieu urang kudu naon kudu ngajaga supaya urang salamat di jero kubur hoyong salamat angkat leungeunna yuk urang penta ka Allah aya hayang salamat mah khususna kanggo ibu rama urang Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajmain Allahumma hdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin wasyiddiqin wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama Rabbirhamhuma kama rabbauna shighara Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala khairi khalqihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wasallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah. Sebelum kita bubar, mari kita sama-sama saling memaafkan. Setuju? Bo, jangan dulu bubar sebelum kita saling memaaf. Karena kalau kita tidak saling memaafkan, Allah tidak akan mengampuni dosa kita sebelum kita saling memaafkan. Siap memaafkan? Siap memaafkan? Oke, kita perlu belajar dari Rhoma Irama. Sebentar ya Pak. Kita perlu belajar dari Rhoma. Mana kata Rhoma Irama dalam lagunya ada nasihat, Bu. Saya menyekel gitar, ayo jelema pas saya jadi lagu. Kama kola Rhoma Irama.
padadang. Siap kompak siap. Siap kompak siap. Yo ikut sama-sama. Bantuin siap. Bantuin. Tahu lagunya tahu? Tahu. Stop pertengkaran, perdebatan, permusuhan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.